Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang Dewi sareng Mang Agustin anu ngabantun carios leuweung larangan. Puji kalayan syukur teu kendat urang panjatkeun ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mugia salawasna urang sadayana dipaparin hidayah sareng pituduh ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teu hilap sholawat sinareng salam mugia salamina dilimpahkeun ka junjunan alam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kang di kulawargina, sahabatna, tabiut tabiin, sareng urang sadaya salaku umatna. Mugia syafaatna tiasa ngalimpah ka urang sadaya di yaumul akhir. Amin. Palamitra, nu saestuna kahirupan teh teu salawasna endah, mun diibaratkeun hirup urang teh kawas roller coaster, kadang urang aya di luhur jeung kadang dihandap. Nalika dihandap, saka peungsigana roller coaster teh leungit sababaraha bauna sareng komponenana meureun, janten urang teh calik wi dihandap, hesi bade naek deui teh. Tah kumargi hirup teh teu salawasna sugema, nya urang kedah salawasna ngagaduhan sifat sabar, terus kerja keras bari nyuhun keun pitulung ka Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye ayyuhaladna amanustan bio briwaolah, innallaha ma'aobirin. Nuhartosna. Hei jalma-jalma anu iman, nyuhun keun pitulung ka Allah, kalayan sabar sareng salat. Saestuna Allah maringan jalma-jalma anu sabar. Surah Al-Baqarah 153. Duh hapunten ngalantur Mang Agusti mahnya, mangga bilihnya kolong waktos urang braal kana dongeng. Leuweung larangan. Bagian ke-15. Tra, hayu urang teraskeun dongeng anu katunda, wilujeng ngadangukeun, braal Keur Nyi Ratmi, kadatangan nu jadi anaknya eta Margono, mangrupakeun kasinugrahan. Manehna, bisa nebus kasalahanana baheula, anu geus nambelarkeun Margono. Hirup kalangsu, ngalajur nafsu ngumbar amarah. Untung, aya Lurah Wikarta, anu ngajait manehna, tina jurang kanistaan. Lurah Wikarta, mangrupa jalma anu luhungku elmu, jembar ku panalar. Wicaksana dina mimpin rahayat. Raraina, nyorot keun komara anu luhung. Matak ajrih, matak serap. Kulantaran ti almarhumah pamajikan anu tih ulah teu boga budak, atuh pak Lurah Wikarta, kacidanya ahna ka Margono. Komo, ningali tangtungan Margono anu kasep ngalempereng koneng, dedek sampe rupa hade, patut teu nganjuk rupa teu mentar. Ulah dicatur keun Nyi Ratmi salaku nu jadi indung, kanyaah jeung ka diu-diuhna ka Margono. Teu sirikna sagala kahayang Margono dicumponan. Diwawa Margono teh, boh kuraja brana atawa kanyaah. Sakuduna, Margono ngucap syukur anu kacida. Hanjakal, hate Margono anu geus kalimpudan hawa iblis, katutup nafsu. Ningali nu jadi indung anu sakitu gambulengna, hate Margono, beuki dilimpudan rasa bogoh kanu jadi indung. Hatena meni sok ngaheap, lamun ningali Nyi Ratmi jeung Lurah Wikarta, meni layut, meni giugeut. Enya, sanajan Lurah Wikarta umurna geus leuwih ti 50 taun, tapi kagagahanana, teu eleh ku budak ngora umur 25-an. Abong jalma tukang nyuprih pangarti ti leuleutik, tukang tatapati bubudak, komara Lurah Wikarta, matak ngaruntuhkeun awewe anu neu teupna. Da satiap awewe oge, bakal butuh ku lalaki saperti Lurah Wikarta, tegas, wibawa, tapi, teu getas harupa teun. Lalaki anu bisa dipake panyeluhan. Margono meni sok asa direrap hatena,
Lamun ningali isuk-isuk Nyi Ratmi geus bara seubukna, bari ngalendean ogo ka alurah Wikarta. Dina hate Margono, timbul hiji rarancang. Margono, ngadodoho. Kabeneran, hiji waktu, Lurah Wikarta kudu indit kaluar kota, tugas ti kabupaten. Margono, boga kasempetan. Kunaon, ujang. Nyi Ratmi, neuteuk Margono anu keur pupuringisan. Pauting harita, meni simpe. Lebet angin jiga nama, M.A. Walon Margono. Urang kerokan atuh. Cewek Nyi Ratmi, bari geuwat nyokot minyak kolonyo, jeum duit benggol. Geus kitu mah, Nyi Ratmi, ngerokan tonggong Margono, bari ngusapan sirahna. Beres dikerokan, Margono, cumarita. Ema, asa hoyong direncangan ka kamar, sakedap wi. Margono, mimiti ngatur siasat. Nyi Ratmi, ngoloyong nutur keun Margono ka kamar. Ema, ti alit, asaken kantos abdi di pepende, di keu-keupan kuno jadi indung, asa hoyong ngarasa keun, kumaha tentremna pikir. Lamun aya dina tangkeupan nu jadi indung, letah Margono, mimiti nyiun ekol. Nyi Ratmi, anu rumasa geus nambelar keun nu jadi anak, teu loba omong. Goledak, manehna ngagoler gigireun Margono. Nangkeup pageuh awakna, bari ngusapan sirahna. Margono, nyerengeh. Nafsu birahina, ngagugudu. Nyi Ratmi, mimiti namah teu sadar. Waktu Margono ngagelentoran manehna. Panyana Nyi Ratmi mah, Margono bakat ku giugeut kanu jadi indung. Ngan, waktu Margono nindihan awakna, bari leungeunna susur sasar kana awakna, Nyi Ratmi, rewas. Waktosna palamitra seep, tantos panasaran, tapi da kumaha atuh kedah hanca. Mangga urang antos salajengna. Permioos.